Faqalallahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqan نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Sadaqallahul aliyyul azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sora Bapak lagu indung gumulung dina hari ring doa Bapak restu indung gumulung kabale nyuncung beral anaki mugia panjang apunjung. Hari ayun, hari ayun, gelis ayun api. Agak maju ibu kata. Hari ayun, hari ayun, gelis ayun api. Di ayun mah, di ayun ku amping. Di ayun mah, di ayun ku samping. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis bager anaki
Hidup mah kebanggaan mama bager. Budak solehah anu jadi warna kanyaah, kacinta, kasedih, kabungah mamah bager. Mang tahun-tahun hidup babarengan jeung mamah, sok emot nalika hidup keur orok beureum dinangna nengnek dilalahun dina pangkonan mama. Ayeuna hidup geus dewasa, hidup rek indit ninggalkeun mamah bager rek ka rumah tangga. Hampura bager lamun mamah teu bisa nyenangkeun hidup. Hampura lamun mamah teu bisa ngabahagiakeun hidup bager anak. Gelis syukur nalika hidup rek ngarumah tangga mamah masih keneh aya. Bayangkeun ku hidup bager, kumaha lamun mamah geus eueuh bager, kumaha lamun mamah geus dimandian ku tatangga, dibungkus ku kain kafan, dianterkeun ka alam pamakaman. Gelis geus mulang tarima naon hidup ka mamah. Sehebat apapun kita anak-anak, nyatakan pernah mampu menghitung berapa darah yang keluar ketika ibu melahirkan Nanda bager. Sepintar apapun kita anak-anak, nyatakan pernah mampu menghitung berapa urat-urat yang terputus. Gelis indung ngakandung hidup 8 bulan, patuangan indung melendung nyerina kalangkung-langkung. Tapi hidup kadangkala ka mamah sok suntak-suntak bager, kadangkala ka mamah sok buat baut. Gelis tengah penting jemplang-jempling indung nyari ngagedor panto rahmatna Allah bari nyarita ya Rob. Nyeri hatiku anak, nyeri hatiku anak disuntak di baheula. Tingali mamah bager, tetep mamah gelis. Minta hampura ka mamah bager, mumpung aya keneh. Bu, maafin Gaga sama ini. Kalau udah pernah ngecewain ibu ataupun apapun itu, membuat ibu suka marah. Kakak izin ya Bu, izin dibawa nama suami kakak menjalani hidup yang baru. Soleh bager, doakeun ku mamah mah, ingkang putri nyuwunkeun doa. Iya Kak, ibu selalu doain kakak, minta selalu yang terbaik buat kakak. Bagi ibu, kakak selalu menjadi kebanggaan ibu. Ibu selalu berdoa suatu saat tetap punya rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Jaga rumah tangganya Kak, jaga rumah tangga. Bagja gelis mundur sakedik bager anak. Wasuh sampean mamah gelis anak, sing ajrih pinuh kurasa hormat bager anak, mumpung aya keneh mamah bager. Al jannatu tahta aqdamil ummahati, sorga di bawah telapak sampean ibu bager anak. Sok simpen dina pangkonan hidup bager. Bismillahirrahmanirrahim. Tampi bakti abdi mama. Duh indung
Allahu Akbar ya Allah. wiwit diri abdi lahir Mama masih kene sehat. kumaha Dilap bager anak. dalam dunia rumaos lama kotos mulia dijabah bumi Minyak sengitan bager anaknya. Ku minyak sengit anu ngadalinding bari niatan ngarumah tangga sejanyengitan ibu bager nu geus mere sengit ka hidup. Alhamdulillah simpan di handap sampean mamah bager. Lungsur ke dina pangkonanana bager. Sungkem kana ieu geulis anaknya. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sok nuhun deui ka mamah. makasih ya Allah. Peluk bager dipeluk geulis anaknya. Peluk bager. Duh mama abdi hapunten samudaya kalapatan mama kalapatan rumus abdi tabelar ka mama kira sumujud aduh Gusti kirang sumujud dilahir dugi kapati mugi mama ngapunten Bagja gelis anaknya. Subhanallah mayon karai bager kadia bager. Oh mangga gelis anaknya. Subhanallah mama nuhun mama. Subhanallah kadia bager. Gelis bager di payunan hidup teh rai hidup sanajan rai bager anaking tapi lalaki lalanang jagat gagenti mamah lamun geus eueuh lain batur tapi adi hidup gagenti bapak bager anaking anu ayeuna teh nyaksian hidup bager anaking aya bapak dina dirina bager anaking aya kanyaah kacinta bapak dina dirina bager anaking hidup mang tahun-tahun babarengan kadang kala sok kepasean kadang kala sok heureuy ayeuna hidup rek miang ninggalkeun ibu ninggalkeun adik titipkeun ibu bager pihapekeun ibu bisi tengah peuting jemplang-jempling ibu teu damang rek kasaha hidup pihapekeun lamun lain kalau jadi adik bager sok sing akur jeung dulur sing haat jeung baraya nyarios bager. Kakak cuma satu permintaan kakak buat Eman. Kalau kakak udah nggak ada di rumah, udah mau pergi, tolong jagain ibu. Peluk bager peluk gelis. Subhanallah bagja bager akur jeung dulur sing haat jeung baraya nitip ibu jaga berang jeung peutingna kasep mihape ibu bisi tengah peuting jemplang-jempling teu damang hiji jeung mamah tangkep dua anak bager anaknya tangkep dua anak geus. Subhanallah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Bagja gelis anak mama kasih mudah-mudahan salawasna beunghar ku harta bari beunghar ku harti sing jauh tinu kasusah hirup hurip jeung kahuripan hampura yunung bager hampura teu bisa nyenangkeun hidup mamah ngan saumur ngadoakeun ti kajauhan bral sing penemu jeung kabagjaan sakinah mawaddah warahmah cekap bager alhamdulillahirabbil alamin.